Yo Cep, pan ieu teh lauk geus mangsa jualan heuh. Berarti urang teh butuh motor sia mah. Sang neangan tuh. Ya heueuh kudu meuli ieu mah daerek munjal dina naon menyerek di Panggulan anjir. Nama di Panggulan ada motorna. Tapi da meureun capek. Heueuh pasti capek atuh sia mah komo aing apal ieu aing mah ngotak kahirupana teu bisa unjal-unjalan jiga kitu. Matakana ayeuna mah daek teu daek urang kudu neakan motor. Heuh. Ya itu ya Pep. Jangan Motor kumaha deui ieu mah bisnis pusing euy. Manggian si Ciko we lo. Ya teh sok boga motor teh. Udah nama kan naik dengan motor kemana? Ah, nu penting bisa lempang mamawa lauk engkena. Wah tuh ya. Yap. Lah aing motor tinggal 3 deui euy. Saha nu meuli ieu? Sanu menang milik opo aing dijual lah digurahkeun. Lumayan. Ah, meh karang euy ku aing ditipu lah. Coba nu meuli motor ka aing euy ieu. Motor ieu motor naon ya? Heug bae ieu mah bit meureun euy hayang mah ieu mah heug bae ge. Tah ieu mah pendek pas ke jang lauk di ditu we Sep. Ada harus hiji tukang hiji ya. Di tukang hiji ke paranti maneh pemawana geuning. Udah ongko awakna laleutik ieu mah tong nu gede lah. Ieu motor Scorpion ieu mah. Scorpion mah lain grup musik. Ek meuli moal ieu teh. I erek. Terus sing balik heula ieu naon motor naon? Iya teh motor sport jeung mawaan lauk bisa jeung ngojek bisa merekna nah lain kala jengking lain Wah, tah moal aing mah sieun ngagel kana bool. Ieu we ya. Motor aing Iya pae. ya. tah ieu mah alus tah ek dikumaha-kumaha ge jeung usaha tah ieu meureun Scorpion tah ieu jeung ngojek jeung Embung aing lauk Scorpion mah ti tadigenan bisi ngegel kana bool. Kan kala jengking nya. Kayak kieu deui. oh tah Terus aing mah kitu. kanu ieu meureun Antamio tah mun kelemahan hese di starter Jangan naon pan meureun hese hirup. Lila atuh meureun kena. modalan deui ku maneh Tah, embung aing mah yang sekali pakai langsung terus gitu. Ieu we meureun ya. geus sarek ieu mah Nah, ieu sabaraha ya? tang kajet teh ku aing dimurahkeun lah saya bati 500.000 we kajet jeung aing mah 700.000 itu 7 juta 7 juta. heeh Sep, Oi. 7 juta cenah. Pada mihata berarti ya. Kelek badami heulanya kok. 7 juta. Asia boga duit heula teu? Aing tadi ngomong buka duit. Geus teh tuh aya jualun di imah. Nah, dijualin ke aing sorangan wae ngobrolana. Cih kapan eta bisnis bareng sia mah? Oh, bisnis barang ya atuh nah bet aing meuli motorna. Heueuh babarengan ceu aing teh. Oh, babarengan ge babarengan ulah. Manganya duit ka aing. Wah, itu bukan duit. kerek moal cenah meuli teh ieu teh di kamaringan arek-arek ke heula badami heula asa teu pararugu rasan ku aing teh dimurahkeun ieu teh motor teh urang kumaha ku aing dibikeun urang nipu deui masih eta Di mana? Di imah aya jualun teu? Jualan naon? Heuh atuh jualun ranjang segala jualan ku maneh. Gerak ranjang dijual atau jual we selempak tah. Cih, mana mah ceu aing ge kalau kamalik-malikeun kitu pan aya urang teh erek bisnis. Di apa heueuh, sorangan ngajual selempak. Aing mah aneh mah nya bisnis sorangan bunga modal aing teu ngarti. Cih, apa aing di tengah jual lancar? Heuh pan aing nu boga ide ieu cuma meuli motor Sep ambe teu kudu ngunjal. Tah ayeuna duitna ti maneh heula. Pan aing teh eueuh duit ieu teh. Ih, pan ku aing geus dibejaan ceu aing teh sia mah ti tadi teu ngadenge keneh wae. Heuh atuh jual teh cangcut tah. Heuh nu maneh teh selempak jual. Atuh tah cangcut pemajikan jual. Eta nu maneh kutang tah nu indung maneh jual. Ai itu tuh eta naon teh para buat di dapur. Heuh sarua tah rantang kabeh termos sangu sok sagala jualan jeung kipas sagala bawa ku maneh. Ah, aing itu tuh jual TV kan itu tuh. Cai sia kumaha yang mah ieu teh. Aing tuh buku pisan dia tuh. Teu Engkong ngajak pararuguh. ngajak etaan. Wah, Aneh aing mah. tah jual tah sendal tah Eta nu sia deh tah jual tah. Tah kantong tah naon tah. Aing teh tulus anjing bisnisnya manehna. Mari lagi aing. Sebeleun aing mah. Aing tuntung teh lah. Jih, Naon lah. Engkong ngajak bisnis. Tapi bunga modal. erek moal maneh teh ieu teh. Mari mah sorangan gitu pupu. jang erek moal ieu aing geus ngabolaikeun ka batur ieu teu jadi ake bisa erek ku maneh heug Moal jadi aing mah lauk naik dibedahkeun lah. Aing mah bisnis jeung manehna najis. Akan tah laukna kadinya. Munggolan oh anjing tah. Bedahkeun ka ditu.
Jika roblog sugan, kalau kaparasi aki, pan baru tuh motor tadi geus janji. Anak saya nggak bolehkeun ka batur nepi ka teu dijual ieu. Ke roblog, wah jama teh. Eta budak eta ti kamari ka aing ngan bodoh wae. Gak perlu kayak mau aing pesen deui ku aing malipikeun lah. Jadah teh.